Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'da. Jamaah anu kusim kuring di pihormat, alhamdulillah orang sanggakeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos masihan mang pirang-pirang kanikmatan ka urang sadayana. Alhamdulillah urang deui kawengi ayeuna tiasa deui ngaluhuhan kana ieu talabul ilmi, majelis ilmu. Mudah-mudahan kehadiran Bapak Ibu sadayana, wargi-wargi sadayana mungguhing Allah Subhanahu wa taala dicatat sebagai amal soleh. Amin. Salawat sinareng salam ka junjungan alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salajengna hadis anu ka 37 itu. 37 nya atau 36 kamari sasi kamari sim kuringna teu tiasa lebet. Sasi kamari digentos ku kajian naon Pak? Pak Muslim Ustaz Nurdin umum ke-36 nya kuitos ya digedegeun. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu an, ti Abi Hurairah radhiyallahu an, anin Nabi sallallahu ti Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadawu, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasahullahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Saur Nabi, sing saha jalma nu ngaleungitkeun, musnahkeun, ngahilangkeun an mukminin ti jalma iman kurbatan tina kararepet kasusah min kurabi dunya tina kasusah di dunia, nafasahullahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Allah bakal ngaleungitkeun ti eta jalma kararepet itu kan tina mang pirang-pirang kararepet yaumil qiyamah, poe kiamat atau hari kiamat. Upami ditaros ka urang, terutama ibu-ibu nu di dapur, Bu, ayeuna nu sesah teh naon? Du, minyak goreng tos lewat, tos sesah deui. Naon Bu? Beas. Beas naik, naon deui? Cai saat susah hidup di dunia. Tapi nah baretah kene. Ongkos ari bapak-bapak susah nah ada. Kawin deui. Ya susah. Kecuali lamun bisa ngabohong karena bisa. Jadi yang nu dimaksud hajat hidup standar kahirupan jalma susah di dunia. Ari urang mah da insyaallah nya ditinggal jamaah masjid ieu mah teh aya nu sesah. Cirina nu susah mah wayah kieu masih neneangan sahuap sakopeun gitu. Cirina susah dunia, kesusahan dunia. Wayah kieu teh masih kakelentengan isuk rek ngadahar naon teh eta. Ayo urang mah bapak-bapak ibu-ibu di bumi aman. Alhamdulillah. Itu kan. Tapi masalahna urang apal teh tatangga anu keur susah. Tah eta masalahna. Gitu kan. Jadi waduh luar biasa ya. Jadi gininya, watak
diperyogikan keimanan anu hebat tuh gitu. Kernulungan jalma di dunia nepikeun ka kudu dibere naon? Dibere pengharapan akhirat. Tapi teu saeutik aya jalma nu tulung tinulungan kasus ieu. Padahal teu percaya ka akhirat. Ah saya mah ieu mah dasar kamanusiaan we. Gitu kan? Aya gitu. Tak urang anu ku Nabi dibimbing lewat hadis nanu diyakinkan kana akhirat lamun teu bisa nyelesaikan masalah anu aya di dulur urang sesama mukmin berarti keimanan ka akhirat teh dipertanyakan. Jadi ieu nyangkutna antara hubungan yakin kana pahala ti Allah Subhanahu wa taala jeung keyakinan teh dibuktikan ku cara naon cek Nabi man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasahu Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Sehingga saja manu ngaleungitkeun kararapat kabingung kabingung hiji jalma di poenan di dunia, maka Allah bakal galingitkeun kabingunganna di akhirat. Anu kedua, wa may yassara ala mu'sirin, jeung sing saha nu ngagampangkeun tadi mah ngaleungitkeun kasusah itu kan. Atuh lamun teu bisa nepikeun ka ngaleungitkeun kasusah kararepet batur atuh ngaringankeun lah gitu kan. Dikasih tawaran yang lebih gimana? Tawaran yang lebih turun lagi tantangannya. Tantangan nu paling top naon tadi? Ngaleungitkeun ka bingung dulur urang. Lamun can bisa gitu kumaha? Atuh ngaringankeun gitu kan. Kumaha cenah ngaringankeun teh? Lamun seug dulur urang boga hutang paling tidak orang kumaha memberi tempo eta ngaringan. Komo nepikeun ka eta mah nomor hiji Ibu. Gitu kan? Tah ari ngaringankeun mah mere tempo, ari ngabebaskeun mah nomor hiji gitu. Hoyong nomor hiji nomor dua. Nomor hiji intinya. Tapi upami teu tiasa nomor hiji dua gitu naon tah cenah lamun teu bisa ini maaf ini disebar nasional harus pakai bahasa Indonesia enggak ya ini untuk lingkup campur aja ya tah lamun teu bisa ngaleungitkeun kasusah batur lamun teu bisa ngaringankeun kararepet dulur urang aya tuh abdi mah teu tiasa mantosan abdi mah teu tiasa bantuan abdi mah teu tiasa nulungan da abdi oge batan sakieu masih aya peluang kebaikan aya wa man satara musliman satarahullahu fid dunya wal akhirah. Tuh. Nulungan teu bisa, ngaringankeun teu bisa. Atuh nutup-nutup aib batur gitu. Gitu kan. Ulah ieu mah nulungan teu bisa, ngaringankeun teu bisa. Diomong-omong ka batur si eta nya. Tah gitu-gitu. Si eta. Teu gablek kekenyos. Nah, jadi lamun aya aib, ya, kesalahan, memang jalma tempat masalah. Lamun aya aib, sifat goreng, anu aya di dulur urang, nalika urang teu bisa nulungan, urang teu bisa ngaringankeun, heuh atuh tutupan, kagorenganana. Ayeuna mah sok komodina medianya.
komo di tahun politik silih bola kerkeun gitu kan, masya Allah ya, luar biasa ya. Padahal sesama muslim mah kumaha, lamun aya kasalahan tutup aibna gitu kan. Terus jadi lamun hiji jalma bisa nutupan seorang muslim tina aibna, satarahullahu fid dunya wal akhirah, Allah bakal nutupan aibna di dunia sareng akhirat. Bapak Ibu, urang kan katinggal saya ku batur aja. Oh, saya si bapak eta, saya si ibu eta. Padahal naon teh? Allah nutupan karena aib urang. Coba lamun aib urang dibukakeun ku Allah. Coba. Gitu kan? Aya nu wani mengatakan, "Oh, saya paling hebat, saya paling bersih." Aya nu wani katakan, "Moal, Pak." Ngan urang teh ditutup aib urang ku Allah Subhanahu wa taala. Ya. Tah, di dunia urang ditutup aib, di akhirat hayang mah ditutup. Kumaha? Sangkan di akhirat aib urang ditutup, man satara muslimah. Itu sing saha anu nutupan karena aib seorang muslim. Jadi aib teh Bu, perkara anu aya di hiji jalma lamun ditempo ku batur era gitu. Pika eraeun lamun ditempo ku batur. Itu kan aib teh. Jadi lamun urang ditempo ku batur teu pika eraeun lain aib. Gitu kan. Tapi kieu lamun aya perbuatan dosa, aib kan dosa teh, tapi geus teu era ditampa ku batur, ta eta mah geus copot kaimananana. Nyepunten ieu mah hanya menceritakan kasus. Nepikeun ka bangga ayeuna aya istri boga anak teu bapaan. Tapi bangga di TV. Eta teh kan aib urang mah. Aib Bu. Aib. Tapi geus teu era deui. Tah, lamun jalma nu geus jelas-jelas eta teh perbuatan kotor, perbuatan dosa, tapi geus teu ngarasa era ngalakukeun jeung ditempo ku batur, eta geus copot imanna. Ya, al haya'u su'batul minal iman. Ari era teh bagian tina iman. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam apa? Oh, nu bodasna. Alhamdulillah, geus kaluar nu bodas. Nah, kedah ditampih lah ya punya. Aduh, das kene. Ya, jadi, nah, demikian Kak, Nabi SAW pernah diwasiatan ku Jibril langsung. Ausani Jibril. Saur Nabi sampai masalah era ya, masalah sifat era teh. Ausani Jibril. Jibril ngawasiatan ka kami saur Nabi. Ya Muhammad. Ahbib ma syi'ta fa innaha muparikuhu. Muhammad, cintai apa yang kamu sukai, tapi kamu akan berpisah dengan apa yang kamu cintai. Gitu kan? Terus wa'mal ma syi'ta, atau fa illam tastahi i'mal ma syi'ta.
Sur Jibril, Muhammad, lamun seug anjeun teu era begitu kan, ikmal masyita, pek anjeun ngalakukeun naon wae nu ku anjeun dipikahyan. Tah nepi ka kitu ya. Ieu masalah era. Sampai Nabi oge dikumaha? Diwasiatan langsung ku malaikat Jibril. Jadi kata apa namanya? Aib itu nunjukin hiji pagawean anu ditempo ku batur pikairaeun, tapi lamun perbuatan dosa ditempo ku batur malah teu ngarasa era, berarti tandana geus kumaha? Copot salah satu sendi tina kaimanan. Wallahu fi aunil 'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhi. Sareng Allah teh pasti bakal nulungan hambana. Maka al-'abdu fi auni akhihi, salagi hambana nulungan dulurna. Gitu kan? Jadi sepanjang orang nulungan dulu orang, maka Allah subhanahu wa ta'ala bakal jadi anu nulungan orang sadayana. Ya hadis sababaraha tema itu ya, 1, 2, 3, 4 anu kalima wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sing saha jalma nu nempuh perjalanan. Salakaya sluku itu jadi menempuh jalan terjal ya. Jadi seperti jalma orang naik apa itu kalapa, bahasa Arabna yatasallaku nakhlatan narajil, yatasallaku nakhlatan narajil. Nah setiap jalma bisa naik karena tangkal kalapa, susahnya aya nu bisa naik tuh bisa turun dorodot gitu kan. Nah jadi neangan ilmu teh tuh, neangan ilmu teh tolab ilmu seperti bapak-bapak ibu-ibu ya, maka seperti jalma anu ngambah jalan berliku. Jadi teu aya ceritana tolabul ilmu itu pika senengan ya, teu aya. Nu ngaranna tolabul ilmi mah lamun teu nunutan kumaha? Hoream. Komo lamun dina TV bapak-bapak Persib main bari elehan wae. Ibu-ibu aya sinetron. Aduh, berat eta teh. Tai teh cocok nama keur barudak santri. Komo santri diisuk jeder di kaputing balik di isuk-isuk teu meunang nyepeng HP, kudu sasapu wah segala rupa. Berat matak disebut we yatasallaku ya, man salaka tariqan, sahaja anu nempuh perjalanan berat ya, gitu kan. Yaltamisu fihi ilman, keur nyuprih ilmu sahalallahu lahu tariqan ilal jannah, jaminan ti Allah bakal ngagampangkeun jalan ka surga. Jadi keur para thalabul ilmi, bapak-bapak ibu-ibu natrat jalanna keur asup ka surga gitu kan. Barudak nu di sakola natrat jalanna asup ka surga, digampangkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, ayeuna urang ye tadi kan barudak nu berat tanya dengan ilmu teh, terutama anu di pasranten. Anu sakola umum ada asup jam 7 jam 2 geus kaluar ya, pasantren mah berat gitu kan. Kurang-kurang banyak, kurang-kurang nama ya. Hayang budak pasantren tuh aduh perjuangan berat. Karena iya nu bakal ngagampangkeun jalan ka surga ya. Tah enak kange urang ya. Wa majtama qaumun fi baitin min buyutillah. Tah urang jeung teu pati-pati cenah
hiji kaum kumpul ngariung seperti kieu pi baitin min buyutillah di hiji imah di antara imah-imah Allah, bait Allah. Jadi masjid teh bait Allah min buyutillah. Gitu. Yasluna kitab Allah, maranehna maca kitab Allah. Wa yatadarasunahu bainahum, jeung tadarusan. Jadi tadarusan teh ieu dalilna. Bade ka mana Pak tadarusan teh ieu? Jadi teu pati-pati hiji kaum kumpul di hiji tempat bi baitin min buyutillah di imah Allah. Nyata contohnya di masjid ieu Al-Muttaqin. Maranehna maca kitab Allah jeung tadarus karena eta kitab Allah bainahum di antara maranehna illa kajaba nazalat alaihimus sakinah, nazalat alaihimus sakinah, turun ka maranehna katenangan. Ya Bu, nu ngaos Quran mah sifatna kumaha? Anu keur tadarus mah sifatna kumaha teh? Tenang, saking tenangna teu karasa loh, teh saking tenang gitu kan, terus tenang gitu kan, sakinah ya. Wa ghasyiyatuhumur rahmah, ditungkeban ku rahmati Allah subhanahu wa ta'ala ya. Allah nungkebkeun ka urang sadayana, urang teu karaos dina wengi ayeuna ditungkeban ku rahmat Allah subhanahu wa ta'ala ya. Wa haffaz humul malaikah, malaikat meberkeun jangjangna ya, urang dilingkupan ku para malaikat. Wa dzakarahumullahu fi man indah, jeung Allah bakal nyebut ka maranehna fi man indahu dina naon geus aya di sisina. Wa man batta'a bihi amaluhu, tah sing saha jalma anu lelet teh naon? Hararese, ngan telat jeung telat teh, salat telat kan gitu kan, ka masjid telat, sedekah telat, ngan telat jeung telat tuh eta jalma karena kahadean telat. Lam yusri bihi nasabuhu ya, teu bisa dibantuan ku dulurna supaya manehna gancang dina beramal. Jadi sakabeh tadi kasayan-kasayan anu diunggulkeun dina ieu hadis, sing saha anu manehna naon ngaluli-luli ngalambat-lambat manehna dina amalna, maka keterlambatan amal teh moal bisa didorong ku dulurna, ku anakna, ku incuna. Sabab naon? Setiap jalma nanggung amalna masing-masing. Wa alaysa lil insani illa ma sa'a, kadeta ieu kudu jadi keyakinan. Jeung teu aya pikeun hiji jalma kajaba naon anu kumanehna dilakukeun diusahakeun wa inna sa'yahu saufa yura summa yujzahu jazaa'al aufa. Tuh. Dan seluruh usaha kita masing-masing bakal dipertontonkan. Ini loh lapormu, ini buku rapotnya, ini catatan amalnya. Summa yujzahu jazaa'al aufa, terus engke bakal dibalas kalawan balasan anu satimpal. Tangke dina hadis berikutnya tentang balasan-balasan anu satimpal. Simkring dina hadis ka 37 ya. Ya, ke-37 kayak bagaimana kumaha, iya bagaimana teh kumaha gitu kan. Nah, nanti bagaimana Allah Subhanahu wa taala memperlakukan amal.
Segitu kajian hadis pada malam hari ini. Silahkan dilanjut kalau ada yang mau menyampaikan pertanyaan. Kembalikan kepada moderator. Ya, mangga. So, pemerintahnya pertarusan terame teh Pak. Saya baca lagi ulangi dulu ya Pak Ustaz ya. Ya, mangga. Siapa menutupi aib seseorang muslim di sini dikatakan, maka Allah akan menutupi aibnya di dunia dan akhirat. Yang satu pertanyaan satu dulu. Definisi aib itu apa? Ya Pak. Terus contoh pada saat zaman Rasul ada nggak sebelum ada pertanyaan yang lain Pak Ustaz? Ya. Jadi, ya, aib itu tadi saya sudah jelaskan, perbuatan yang membuat diri orang itu merasa malu kalau dilihat oleh orang lain. Ya, itu aib. Gitu kan? Jadi segala sesuatu yang membuat orang lain merasa malu dilihat oleh yang lainnya itu adalah aib. Contoh, dia melakukan perbuatan dosa itu kan aib. Bagaimana kita menutup aib orang itu supaya tidak menyebar, ya, gitu, supaya tidak menyebar. Ya. Apakah di zaman Rasul banyak? Ya banyak, ya, banyak. Sampai turun Quran surah Al-Hujurat ayat ke 12. Ayat ke-12. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhann inna ba'dadh-dhanni ismun fala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Sampai seperti itu. Jadi cirinya orang melakukan membuka aib orang itu ketika dia sedang membicarakan orang tersebut dan datang orang tersebut keur ngomongkeun batur jeung eta diomongkeun datang pasti jempet eta keur ngomongkeun aib. Gitu kan? Jadi jangan sampai kesalahan seseorang kita angkat di berbagai forum, ya, sehingga dia merasa malu dengan apa yang pernah lakukan. Pertanyaan berikutnya, terus kalau begitu orang itu kalau melakukan dosa harus ditutupi? Bukan. Tetapi bisikan pada orang itu aibnya yang harus diperbaiki tadi dan tutup telinga orang lain. Jadi caranya gitu Pak. Jadi kalau kita menemukan keburukan orang lain, nih, teman kita melakukan perbuatan A yang itu melanggar norma, aturan, kita bisikan kepada telinga dia, Pak, jangan begitu Pak, itu perbuatan tidak baik, kan gitu. Tapi tutup telinga orang lain, jangan sampai diinformasikan kepada yang lain. Sebaliknya, kalau kita menemukan kebaikan saudara kita, tutup telinga dia, buka telinga orang lain. Itu caranya. Maka selamatlah kita. Itu cara menutupi aib tetapi tidak meninggalkan nasihat. Jelas Pak? Kalau aib negara bisa dibuka nggak? Aib negara, ya. Sekarang negara yang punya aib. Negara itu nggak pernah salah. Yang salah itu adalah pemangku negara. Nah, gitu Pak. Jadi negara itu nggak pernah salah. Yang salah itu adalah pemangku negara. Iya, orangnya. Iya, Islam itu tidak pernah salah. Kalau ada yang salah dalam Islam itu orang Islam. Fatiyakan, seorang ulama kontemporer, dalam sebuah bukunya kontekstualisasi doktrin Islam dalam sejarah. Saya baca buku itu,
Tebalnya kira-kira segini Pak, gitu kan. Dia mengatakan sesuatu itu tidak bisa dipersalahkan karena perbuatan orangnya. Tetap orangnya yang harus diadili Pak, bukan negaranya. Kalau ada orang Islam salah, bukan ajaran Islamnya yang salah, tapi orangnya. Gitu. Iya, makanya sering dalam bahasa kita sehari-hari untuk menutupi aib itu disebutlah oknum. Nah itu kan, oh itu oknum, padahal orangnya sudah ada. Cuman karena kita menutupi aibnya kita bilang oknum. Itu bahasa oknum, itu bahasa hukum kan Pak? Iya, gitu kan, oknum, supaya ada istilah di kita praduga tak bersalah. Orang sudah salah saja mesti pakai praduga tak bersalah, padahal udah jelas salah Pak sebelum ditemukan bukti. Itu secara hukum, nah, itu kan. Tapi nanti ada pembuktian terbalik. Nah itu kalau pembuktian terbalik itu dengan menggunakan perangkat-perangkat yang diduga apa yang dilakukannya itu melanggar hukum, itu perlakuan terbalik. Itu Pak ya. Jadi negara nggak pernah salah, Pancasila nggak pernah salah, Islam nggak pernah salah. Yang salah adalah kitanya. Gitu. Maka yang harus dihadapkan ke dalam hukum adalah kitanya, orangnya. Itu Pak. Ibu ada? Di luar tema itu juga sudah di luar tema. Negara kok yang salah. Silakan Bu Haji. Ustaz, kalau ridho orang tua itu adalah ridhonya Allah. Terus misalnya kalau kita seorang istri, apakah harus mendengarkan dulu kata ibu atau kata suami? Ya. Yang mendahulukan yang mana? Islam mengatur begini. Anak laki-laki milik ibunya, perempuan milik suaminya. Paham Bu? Jadi kalau anak laki-laki tidak ada batasan waktu, usia, apapun untuk tetap mengutamakan orang tua. Anak laki-laki. Anak perempuan ketika dia sudah diperistri atau dipersunting? Diperistri ya. Nanti kalau dipersunting ke sisanya diperbunting ke sisanya. Gitu kan. Jadi kalau sudah seorang perempuan diikat oleh akdun nikah oleh sang suami, maka ketaatannya kepada suami. Kepada suami. Tadi dia kudu ngerti para suami. Ya. Jadi gini, ketika laki-laki udah nikah, maka dia punya ayah dan ibu berapa? Dia punya 2 ayah, dia punya 2 ibu. Lamun bapakna hiji, indungna hiji. Kumaha lamun bapakna 2, indungna 2? Ya berarti nambah, semuanya orang tua. Jadi makanya ini kaitannya Bu ya. Makanya laki-laki kalau dapat warisan 2 kali dari perempuan. Kenapa? Karena laki-laki itu harus bertanggung jawab ke atas, ke bawah, ke pinggir. Berat tanggung jawabnya jadi laki-laki. Nih, makanya sekarang banyak yang laki-laki jadi perempuan. Gitu kan. Apa istilahnya? Lady boy, apa? Iya. Ongkol laki tapi itu Bu ya. Jadi bukan persoalan mana yang harus lebih didengar duluan, bukan, tapi persoalan kewajiban. Sampai-sampai Nabi mengatakan, sekiranya aku mesti memerintahkan manusia bersujud kepada manusia yang lain,
maka aku perintahkan wanita bersujud kepada suaminya. Tapi suaminya jangan bergerak, lah saya kan suamimu, awas kamu ya, nggak begitu juga. Justru ketika oleh Nabi ditempatkan seperti itu, Anda punya tanggung jawab besar. Tadi kalau dulu kamu punya ayah dan ibu, maka sekarang kamu punya ayah mertua dan ibu mertua yang sama wajibnya, ya, dan sama wajibnya seperti wajib kepada orang tua sendiri. Kenapa demikian? Karena anak yang perempuan yang dilahirkan dari rahim ibunya, diurus sejak kecil, dibikin ke orang, Pak, ya, merasa nggak dikasih oleh mertua? Anak perempuan yang sejak kecil diasuh terus besar dikuliahkan, gus gede dibikin ke orang kalau laki, dibikin tanpa syarat kan. Kalau mahar kan itu hanya diberikan kepada istri kita, nggak ada syaratnya tuh, dibikin gerak budak diasuh tileletik diurus gus gede dibikin. Jadi lamun terhormat kami toha teh geus we dorakana 2 kali lipat. Iya Pak. Tuh Kang Musli, ka istri Kang Musli baheula tileletik milu ngurus teh entah. Belum ngurus teu naon, jual menang tadi dinya Islam Bu ya. Di situ ngaturnya bukan persoalan mana yang utama mana yang tidak utama, tapi persoalan Allah mengatur sedemikian rupa sehingga terjadi keseimbangan. Dan ini yang harus dipahami oleh keluarga-keluarga muslim, ya, keluarga-keluarga muslim harus, ya. Jadi kalau saya ada info dari istri, pokoknya ibu mertua saya mau diantarnya sama bapak, oh yaudah siap, bismillah, harus gitu, bismillah, gitu kan. Komo geus teu boga indung bapak, masih kene aya indung bapak mitoha, nah itu ibu mertua, itu hormat tilawatnya itu oleh si suami ibu. Punten, ibu masih punya suami? Iya, gitu. Ada di sini suaminya? Nggak ada, ajak ngaji Bu. Biar paham, gitu kan. Jelas Bu ya. Jadi jelas hubungan keluarga, laki dan perempuan, ayah, ibu, anak, gitu kan. Suami, istri, ibu mertua, bapak mertua, ya. Semuanya ditanggung jawabi oleh kepala keluarga, ya. Dan si istri, bahkan pernah saya dengar cerita Jedun MZ itu kan, sampai orang tuanya mau meninggal karena suaminya nggak ada di rumah, dia tidak mau nengok, seperti itu. Tapi kalau kita kan ya cukup pakai WA, Pak, ya saya jenguk bapak di rumah, ayo. Saya bilang jawab ya mangga, kan tinggal kita aja sekarang gampang, ya, semua bisa dikomunikasikan. Ilamun bisa mah bapak-bapak teh nyiapkeun THR teh kami toha ongkoh, gitu kan, toha ibu, itu sarua, gitu kan, ulah dibeda-beda. Lamun ka indung urang, ka bapak urang 5 juta, mitoha oge 5 juta, gitu contohnya gitu. Contoh yang real, gitu kan. Gitu Bu ya. Ada lagi Bu? Oh satu lagi ya. Silakan. Ini mohon maaf nih barangkali yang disebutkan. Kalau Maryam punya Isa, bukan? Kalau baca kita surah Maryam, sampai Siti Maryam tuh pergi dari kampungnya karena dianggap berzina, dianggap berzina, gitu loh. Maka sebagai untuk membuktikan bahwa itu bukan anak zina, maka Siti Maryam merintah kepada orang-orang, "Yuk boleh tanya kepada anak saya," kepada Nabi Isa. Padahal Nabi Isa masih dalam aisat. Pergi loh. Siti Maryam dianggap melakukan perbuatan zina. Itu di dalam surah Maryam jelas. Pergi dia ke suatu tempat, bijin nakhla, berada di bawah pohon kurma.
Itu kan sampai diceritakan kurma itu rotoban janiyah itu malah mendekat sehingga tinggal dirawel. Itu cerita proses kelahiran. Lalu setelah lahir, ya ukhta Harun, makana abuki, hei dulurnya Harun, bukan Nabi Harun, maksudnya ada nama Harun lagi kepada Siti Maryam. Ya ukhta Harun, wahai saudaranya Harun, makana abuki, tidaklah bapamu itu adalah orang yang buruk, yang jelek, bukan. Ya, bagia, bukan. Bapakmu, ibumu bukan orang buruk, bukan orang jelek. Tapi kenapa kamu begitu? Apa kata Siti Maryam? Sekarang kamu tanya anakku. Maka Nabi Isa ketika dalam ahisan berkata, Qala inni Abdullah, aku ini adalah hamba Allah. Ausoni bis sholati wa zakati madumtu hayya. Aku diperintahkan untuk sholat dan zakat selama aku masih hidup. Nah, apakah berhenti di situ? Enggak. Ya. Sampai ketika malaikat datang, dalam surah Maryam dikatakan, ya, aku inilah utusan Allah kepadamu wahai Maryam. Gitu kan. Terus apa kata Siti Maryam? Kamu jangan macam-macam. Aku ini perempuan yang suci. Kamu jangan macam-macam. Gitu kan. Akhirnya ya terjadilah apa yang diruhkan Allah, yang ditiupkan Allah dalam wujud, ya, dalam wujud seseorang yang datang, dan itu ditiupkan rohnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang disebut dengan Rohul Kudus. Gitu ya. Yaitu malaikat yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagi kita umat Islam, ada yang lahir tanpa bapak. Itu bukan sesuatu yang aneh. Karena ada yang lahir lebih heboh lagi daripada itu. Tanpa bapak, tanpa ibu, lahir juga. Siapa itu? Nabi Adam. Gitu loh. Jadi kalau Nabi Isa mah ada rahimnya jelas, Siti Maryam. Gak ada bapak. Ada lagi yang gak ada bapak, gak ada ibu juga lahir, yaitu Nabi Adam. Inna masalah Isa kamasali Adam. Itu disebutkan. Sesungguhnya perumpamaan Nabi Isa itu seperti perumpamaan Nabi Adam, khalaqahu min tin. Bahkan Nabi Adam itu jauh lebih heboh ketimbang Nabi Isa. Gitu kan. Tapi kenapa yang selalu dipermasalahkan berita tentang Nabi Isa? Nabi Adam tidak pernah dipermasalahkan kan? Tidak pernah dipermasalahkan. Nah inilah sebenarnya ada yang lebih heboh. Itu Pak, jelas ya? Iya. Sekira udah. Jadi bukan aib ya gitu Pak. Bukan, rasa malu ada, tetapi kemudian dikeluarkan bahwa makan nabi bagia, bukan orang yang lacut lalai, bukan orang yang berdosa. Gitu kan. Dan Siti Maryam juga nggak ngerti kenapa kok saya jadi begini kan, gitu kan. Lam yamsasni bashar. Padahal tidak seorang pun laki-laki menyentuh. Wah. Bapak kalau tahu cerita Siti Maryam dalam surah Ali Imran itu diproyeksikan, apa namanya istilahnya, dinadarkan, ini nadartu lirrahman, gitu kan. Jadi kalau aku punya anak, gitu kan, maka aku tidak akan anak ini disuruh ngapa-ngapain, khusus saja ibadah, itu kan, dari Nabi Zakaria. Lahirlah perempuan, yaitu Siti Maryam. Nah, ketika lahir perempuan ternyata Siti Maryam, maka dikatakan, uluh gening nu lahir teh awewe, padahal harapannya laki-laki.
Maka dijawab oleh Allah, walaysatidz dzakaru kal unsa. Itu kan? Ya, tidak sama tapi tetap dia memiliki derajat yang sama. Nah, Siti Maryam tuh Pak, dari mulai dia kecil sampai remaja, sampai dewasa, dia fil mihrab. Dia nggak pernah keluar Pak. Ya, bagaimana disentuh oleh laki-laki? Lam yamsasni basar. Tidak pernah menyentuh satu laki-laki pun kepadaku. Itu pernyataan Siti Maryam yang dikutip oleh Allah dalam Quran surah Maryam. Nanti kalau dibuka surah Maryam itu ngaguluyur Pak, ngaguluyur. Kalau kita buka surah Maryam tentang Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Siti Maryam, Nabi Isa, itu ngaguluyur kalau kita buka surah Maryam. Ya. Habil dan Habil itu bukan aibnya Adam Pak. Habil dan Habil yang saling bunuh. ya, itu kan ya itu aib juga. Aib. Tetapi kenapa Al-Quran menyebutkan itu? Tetapi di dalam Al-Quran nggak disebut nama, Pak. Watslu alaihim naba abnai Adam. Itu dalam surah Al-Maidah ya. Watslu alaihim naba ibni Adam. Bacakanlah tentang berita dua anak Adam. Yang nyebut Habil itu siapa? Allah bukan? Bukan Pak, ahli tafsir. Ahli tafsir gitu kan. Allah hanya menyebut, bahasa kita oknum gitu kan. Coba ceritakan tentang ya. Fir'aun diceritakan, gitu kan. Anak Nabi Nuh diceritakan. Disebut gak namanya? Enggak Pak. Terus dari mana kita tahu namanya? Dari tafsir ya, bukan dari Al-Quran itu sendiri. Gitu Pak. Udah Pak ya, cukup ya, jangan dihabiskan semua nanti supaya berlanjut ya, episodenya berlanjut ya. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.